Palawangi sadayana ibu-ibu anu pusing kuring dipehormat. Alhamdulillah dina wengi ayeuna wengian anu kaduana dina wengian urang talabul ilmi dina malam Jumat. Tuh mudah-mudahan dina wengi ayeuna urang isi ku simkuring pentenya. Sok sanaos sanes jadwal teh cantang tos jadwalna ye Bu. Miliki cina kamari pengawasan ayana terus ribut deui orang isi we mengambil tenyana kitab bari aya namanya lan geureuh we orang tanya geureuh sari-sari nganteu ngaos kitu kana kitab kawita kana kitab kana tadi kitaban sakada tepala rugu kitu nya gitu. Mudah-mudahan saksanaos urang teu dikitaban, urang ngadongeng we aya manfaatna. Mudah-mudahan sakamari teh punya urang ngadongengnya. Mudah-mudahan aya manfaatna lah kanggo urang sadayana. Kanggo bebekeleun urang sadayana. Anu bade didongengkeun dina waktos anu ayeuna nyaeta urang jululan. Supados teu kali teu ka dieu nyaeta kaagunganana kalebihanana ilmu fikih. Abdi mah dina ilmu fikih weunya. Janten urang nyarioskeun agungna urang ngaos kana ilmu fikih. Tapi digaris bawah ibunya upami bade nyarioskeun kaagunganana kalebihanana sanes bade ngawonkeun kana ilmu sanes nya. Kamu upami bade nyalahkeun mah sanes. Mung bade nyarioskeun kaagunganana ilmu fikih sopados urang aya kabita hoyong ngaos kana ilmu fikih margi naon di jaman ayeuna mah asa henteu pede nya urang terang kana ilmu fikih teh kitu. Tah kumargi sakitu mudah-mudahan urang terang kaagungan ilmu fikih ayalah gening rados ilmu fikih teh peryogi pisan sangat membantu karena orang ngajalankeun ibadah ka Gusti Allah nanging sadacana orang teu dibanding heula sareng ilmu qiraat naon abdi nyana dibanding ilmu qiraat magi dina ilmu qiraat mah sadaya kalangan nampi kana ilmu qiraat cara baca Quran ku ilmu qiraat nya dibandingna kadinya kalangan ieu nampi awasanana teu aya pajecokan teu aya parebutan teu aya dihilangkeun sugan ayeuna cekcok masalah naon masalah dina ilmu tajwid teu aya nya. Ah, margi abdi nyana geulap perbandinganna hiji. Henteu kana sanes eta we ilmu tajwid. Dina ilmu tajwid eta aya ulama-na. Ulama anu ijtihad dina bidang ilmu tajwid. Anu kakonang, anu urang terang, anu urang masyhur, ulama-na teh aya 7 cenah nyebutna. Nya aya 7 qiraat sab'ah. Sadayana nyeuh kadinya. Tah tinu ijtihadna para ulama di bidang ilmu tajwid eta cara ngaosna teh benten-benten nya. Benten-benten cara. Urang contohkeun dua ulama, sadua ulama. Nu biasa urang ngaos Imam Hafaz, ya. Sareng Imam Hamzah. Contohna sapertos di mana? Dina awasan waduha. Tos wadah geuningna insyaallah. Biasa upami ngaos waduha anu umum di urang ngaosna kumaha? Waduha wal laili idza saja ma wada'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula.
wala saufa yuti karomu kafatardo janten saleana kua. Eta laras laras aya imamna aya aya imamna aya nyebatkeun kenging senengaoskeun sareng imam hanja kumaha diangkeun teh wajuhe walaili ida saji cenanya mawada karung kawama kole eta eta kenging dua-duana sah dianggo asal mana nuturkeun ka mana urang nuturkeun bade awasan mana imam hanjah imam anu kurang diagem ah kitu tah abdi sepakat ditaroskeun ku abdi ditaroskeun kumaha upami dina ngaoskeun waduhena tengah-tengah dikentos dua imam misalkeun dua ayat mah ngangoah kalituna ngawe misalkan waduha walaili dasaja mawada akarobu kawamakole wala akhiratu khairul kaminal ule misal kenging sepakat te kenging seneng ngosin naon margina margi campuradu tengiring ka imam hafaz tengiring ka imam hamja janten dicampur aduk sok sanaos dina awasana mah pada reres tapi pas ditaroskeun mah eta teh cenah teu kenging lepat urang upami ngaos samodel kitu kitu janten kumaha ta urang upami kitu nya kedah nyana salah sahiji di antawisna bade anu waduha bade anu waduhe dina sakali awasan misalkan tadi urang depan maghrib waduhe duwi katamat waduhe waduha duwi katamat waduha nah gitu tetiasa dia upami dicampur aduk tetiasa lepat naon alasan anak muhun campur aduk tekad itu tekad iu aeta ditaroskeun teh sepakat kitu lepat eta teh manawi kedah nyana hiji aya cenanya kening pilih ah kenging cenah dikentos tengah-tengah pilih aya memang eta ilmuna dina ilmu tajwid tapi abdi eta kapukur pisan hilap ke zaman irahanya zaman onoman gitu aya pamisahna teh syaratna teh dua cenanya dua itu hiji dipisah ku bismillah biasa digentos tapi eta mah kalamna doib keun nya nu hiji deui keun eta mah PR margi naon abdi nasanes di bidang eta nya dua dua upami ngaos dina ilmu tajwid eta aya tingkatanna bu aya tingkatanna dugi ka opat tingkatan cara ngaos Al-Qur'an. Urang canak deui dua keuduana PR deui. Aya tingkatanana anu namina tartil. Ngaos Al-Qur'an secara tartil. Mana tartil? Nyaeta patokanana teh dina matobi'i dua ketukan dua harkat misalkan dina ngawas ayana bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrabbilalamin eta dua ketukan kengeng tingkatanana hiji deui nyaeta hadir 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 katilu hadir hadir mah rada enggal janten si madobi janten saharkat sapertos mana sapertos kamari dina tarawih dina tarawih imam geuningnya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin nya rada ganjangnya eta kenging kenging
da aya tingkatanana cara ngaos Al-Qur'an, termasuk cara ngaos Al-Fatihah aya tingkatanana dugi ka opat tadi teh. Tah eta dua-duana oge leres. Patarosanana kumaha lamun kieu dicampur aduk. Tilu ayat tingkatanana tartil, kadituna tingkatanana hadar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim. Kata mah misalkeunnya kenging teu sadayana sepakat teu tiasa. Leres teh. Cobi tinggal ayeuna, mana kena dielmuan. Kaos ogenya, kaos Al-Qur'an ge dielmuan mah kapan lah insyaallah. Manawi dina lomba tahfid Al-Qur'an. Upami dua harkat ayeuna mayun we sakedik. Lada digancangkeun kumaha komentarna para juri? Tadi terlalu kecepatan. Padahal upami ku urang diwalot mah sanes tingkatan tartil gitu, Bu. Sok biasa we. Naon alasanna teh kenging? Sabab campur aduk. Intina kitu. Manawi dengan sendirina bade dipaksa, bade teh dipaksa, bade karaos, bade teh karaos, bade sadar, bade teh sadar, anu ngaos Al-Qur'an berpegang kana ilmu tajwid, kadituna ulama anu sepakat dina bidang ilmu tajwid. Insyaallah pasti nyanak salah sawios tina eta ulama anu disebutkeunana ulama qiraat. Nyanak kadinya ulama qiraat. Tah dibanding-banding atanapi ayeuna ngaos urang diselang-selang ka dieu sapotong, ka imam ieu sapotong, ka imam ieu sapotong, eta tos lepat. Kumaha lamun teu nganggo imam? Leres Bu. Ya. Ah sahoyongna urang we ngaos teh. Kumaha? Acak-acakan, leres teh. Acak-acakan. Sakitu oge parantos dilepatkeun dina bidang ilmu qiraat. Tah ayeuna uwi kana bidang ilmu fikih. Ulama anu ijtihad di bidang ilmu ibadah eta oge sami aya ulamana anu ijtihad dina bidang ilmu tata cara ibadah disebutna ilmu ulama fuqaha namina teh. Upami di bidang fikih mah dina bidang ibadah nami ulama teh disebutkeun ulama fuqaha anu masyhur anu tenar nyaeta aya opat ulama. Hiji Imam Syafi'i nyebutnya, Imam Maliki, Imam Hambali, terus hiji deui Imam Abu Hanifah. Senayibu pade nyanak Imam Syafi'i mangga cara ibadahna teh. Abdi mah bade Imam Maliki mangga leres teh. Bade Imam Hambali mangga sadayana oge leres. Upami dina hiji ibadah nganggo salah satu eta imam itu. Tah upami henteu nganggo salah satu imam, insya Allah dina ibadahna sapertoskeun tadi. Contoh anu biasa ibu ditaroskeun ka abdi,
ngangkatkan dua panangan, aya nu kadieunya punya. Aya ilmuna. Aya nu kadieunya. Aya. Upami naroskeun ka abdi, leres, nya leres duanana. Leres duanana. Sabab naon? Aya dalilna. Lah, anu dihariwangkeun, anu kedah urang janten pegangan teh, anu mana anu harita ku urang nuju di kelola, anu mana anu ku urang ayeuna nuju digarap. Upami ngagarapna ilmu abdi sapertos Imam Syafi'i madhabna, ayeuna kitabna Fathul Mu'in, nya ka dieu teh teu aya dalilna. Leres teu. Sok sanaon leres. Nya kedah ka dieu urang mah Allahu Akbar. Eta tuntunan urang. Gitu. Tah sok sanaos ayeuna tadi leres teh ya. Upami saur urang teh kumaha atuh? Kali-kali mah ka dieu, kali-kali mah ka dieu takbir teh mareres dina ibadahna. Moal salatna teh mareres. Moal aya nilaian. Berarti acak-acakan ka dieu teh. Ah, leres punya. Tadi oge ngaoskeun waduha oge dilepaskeun. Naon alasanana acak-acakan? Komo dina ilmu fikih acak-acakan kana teh. Komo lamun kana teh ka dituna teh ah kumaha abdi we da aya dalilna misakeun ta ieu ah Kang kacau teh ka dituna teh nya. Cacak anu ngagem kana opat madhab anu tadina leres. Contoh hiji-hijinya dina takbiratul ihram dina ngangkat kedua panangan seueur kataranganna ya. Dina ayeuna ngaoskeun doa iftitah seueur kataranganna upami ninggalkan hadis teamanya. Dina ngaoskeun bismillah seueur kataranganna. Carana teh dina calik oge calik-calik wae. Dina atahiyat seueur kataranganna teh. Bade anu mana ku urang nu canak manya saban nya urang teh bade nu ieu ah enjing mah nu ieu ah nyanyi mah atuh acak-acakan kana. Terus teh. Terus. Supados teu acak-acakan nya dikelola anu mana? Anu ku urang nuju dikaji. Tah upami kitu mah insyaallah moal acak-acakan. Upami orang nurutkeun kana salah sawios madhab ulama anu berijtihad dina bidang ibadah nyaeta ilmu fikih ulamana ulama fuqaha namina tong sembarangan manawi sering ibu anu ka kuping ku abdi sok naroskeun kenging cenah kieu kenging ari kenging mah bu kitu nya. Ngan kedah dibatasi ku urang anu mana anu ku urang sok dijalankeun kitu. Tah anu hariwang mah urang sakieun yeuh ngaos di dieu nya inu teu ngaos bu kudu getol bu ke manya ngaos teh. Nu teu ngaos mangke elmuna teh elmu ningal sakuping-kupingna. Ah batur kieu nurutan, ah batur kieu nurutan. Janten elmuna teh teu pupuh ke netepanana. Ta eta anu hariwang mah. Ya. Mangkaning tos umum di urang mah. Janten ulah elmu ninggal. Kedah elmu dicucuk ku urang tina kitabna, jalurna. Punten abdi sanes ngalepatkeun nya sanes ngalepatkeun sapertos ka paus da itu matos luhurnya ngan cara nampi sering anu lepat misalkeun sapa paus sadam cenah kieu nya bismillah takbir kengeng kieu boleh kieu boleh kieu biasana paus sadam sok dikieukeun tah abdi mah ieu nu canak tah kitu nya tah upami urang yo langsung mah dicanak kataranganna ah dah kenging cenah tuh saur Islam meski padahal jujutanna ka mana kengingna teh kitu nya punya ka mana jujutanna kenging anu ieu teh ka mana jujutanna kenging anu ieu teh ka mana jujutanna kedah uninga aya teu uninga ke acak-acakan dina salat kitu sapertoskeun kieu ieu mah keur supados teu nyinggung kana perasaan anu sanesna
ayah kantos rerencangan curhat. Bilih kieu ke sembarangan nyana we gitu nya. Aya senadina nikah saksi saur anjeunna ge. Ngobrolkeun teu kedah wae ku jalmi pan aya syarat teh saksi dina nikah teh aya syaratna. Jalmi anu adil ulah sembarangan. Saur anjeunna mah teu kedah saksi teh. Cukup saksi bumi dan langit. Naon aya alasanna teh tina Al-Qur'an malahan ya nyalakna oge bumi sareng langit bakal janten saksi engke kalakuan urang di akhirat. Aya keterangananna aya. Sembarangan ke nyalaknanya ka mana jujutanana ayat ba. Kan terang. Tuh kana teh kitu. Nah, itu bahayana. Urang kedah ngaos ilmu fikih teh. Janten supados urang terang ngajalutna. Dua contoh. Abi kantos kaduh rerencangan. Urang mana rencangan teh? Urang Immanuel palidi ka baliditeuna teh naon namina teh hilap deui. Nah, nih, nya seret. Sanes anu kakenca ieu mah. Nya nu kakencana nya ka dieu upami ti dieu mah. Sanes eta di Immanuel eta lah bukan hilap deui abdi teh. Tidinya ka dieu kan caket Bu. Immanuel. Immanuel. Tidinya ka dieu tidinya ka dieu caket. Anjeunna sumping ka abdi. Sumping ka abdi teh kinten-kinten lah tangkung setengah satuan atawa satuan. Abdi tak cana tepan setengah dua abdi izin ngetepan terus ngetepan dah cana ayo orang ngetepan gelap walaran lagi ya atau senadina kendaraan tidinya kan dia dan nabi oke senadina kendaraan biasa pan bingungnya nyalakan di sembarangnya oh lan keren etama memang ku abdi ge di eta disambut. Abdi teh cenah tepang. Kenging teu cenah ieu mah dan jeung sobat cara abdi teh nya. Kenging teu berargumentasi teh jeung abdi. Abdi tara salah sok cenah kitu. Ke salat heula nya abdi cenah. Kaditana mah ngobrol we eta teh tadi gitu. Kene ulah dicarioskeun nya, awon lah carioskeun. Tah, carios sama kitu. Janten ge sembarangan ngambil dina dalil. Engke ka payun tiasa kieu, Bu. Tiasa janten. Tiasa janten upami orang teu bersandar karena ilmu fikih. Tiasa janten abdi panaos kaya ka ibu salat mimitina naon heula Bu salat mimitina naon heula hiji niat ibu naon ran wudu heula oh sok ka kuyos keun naon sok niat tiasa wudhu heula tiasa. Ibu naon heula? Salat. Abdi ngaruskeunana salat mimitina naon heula? Niat heula, bebersih heula, wudhu heula. Dina ilmu fikih nyaroskeun salat mah dimimitian ku kalimah takbir. Leres? Ida kumtum ila shalah fakabir. Leres teu Bu? Sepakat ulama. Mimitina aya senang ke upami sembarangan mah sanes tuh saur ibu ge tadi wudu heula bebersih heula naon aya dalilna aya wudu heula idza kumtum ila shalah faghsilu wujuhakum nyaris teh diwaler sanes sanebuim sanes takbir heula wudu heula dan dindinya oge faghsilu wujuhakum. Janten mimitina salat teh wudu heula. Leres teh? Engke bakal ngahujah kitu, Bu. Tapi upami ngaos kana ilmu fikih mah bakal dipisahkeun. Pagsil wujuhakum mah eta mah syarat. Tanya. Pagsil wujuhakum mah nandakeun urang kedah gaduh wudu. Wudu mah sanes pada malantina salat tapi syarat tina
salat sahur saha ilmu pi fikih. Wudu teh pangsilu wujuhakum anu wajibna da anu sunatna masanes rarai heula naon heula Bu? Ngumbah dua dampal sanes panangan kalehnya. Upami nyebatkeun ngumbah panangan lepatnya. Ngumbah heula dua dampal panangan eta dina gerakan upami dina ucapan mah bismillahirrahmanirrahim. Janten bareng. Dina nalika urang ngumah dampal panangan, dua dampal panangan maksudna teh disarengan sareng ngaoskeun bismillah. Prak ngawitan wudu. Lan aya eta mah bade prak kanu wajib. Eta mah engke tos pasunatan-pasunatanana insyaallah ke dicarioskeun nya. Seueur acan ngingsep hirung, acan kekemas nya. Janten anu pagsil wujuhakum saur ilmu fikih eta nyarioskeun naon anu wajib. Anu sunatna sanes pagsil wujuhakum sunat tapi ngumah dua dampal panangan, sanes ngumah panangan kade emut-emutnya dua dampal panangan teh tadi dieu ka dieu pae panangan ka dieu. Terangna kitu di mana nya dina ilmu fikih. Upami teu ngaosteun ilmu fikihnya pameulit nya engke ka dituna teh nasna digabung-gabung. Pandeta teh digabung-gabung ayat Al-Qur'an digabungkeun sareng hadis. Orang mawal biasa, rasa ngagabungkan antara wisadi sarang Al-Quran di mana? Pan ayat nama ayat. Nah hasilnya bacaan teh makin digabung-gabung ayat itu teh bu. Zaman ayat nama. Tah contoh nanti ayat nama. Di dalam bukti mah ayat tu digabungkan. Pagsil wujuh hakum mimitina naun hula. Rasa. Ku ulama fikih diolah mana anu wajibna, mana anu sunatna, insya Allah bakal kauninga. Kumargi sakitu simpul carios peryogi urang upami hoyong reres-reres dina ibadah ngaos kana ilmu anu berhubungan sareng ibadah anu disebatna nyaeta ilmu fikih. Ulamana anu berijtihad dina ilmu fikih nyaeta ulama fuqaha. Alhamdulillah urang mah nyaeta nyandak cara ibadahna Imam Syafi'i. Ya sudah, teu bisa eutik biasanya nucakeun heula ya pameng ya. Tah, upami urang ngaos kana hiji teh sanes pengkultuskan ka debu, asup teu eta we hiji nu dianggo teh sanes. Supados urang harapan urang muridna itu guruna sasarengan di surga. Amin. Mudah-mudahan harapan. Sabab naon saur Allah dina Al-Qur'an disebutkeun wasiqal ladzina taqau ilal jannati zumara. Ayat dina surat Al-Jumu'ah. Jalmi bakal diiring ka surga berombongan, rombongan-rombongan sapertos pawai ka surgana teh nya eta berkelompok-kelompok. Nya eta jalmi anu cinta, anu nuturkeun, anu turut sareng eta anu dituruti ku urang. Upami urang nurut, upami urang cinta, ayeuna dina madhab Sapi insyaallah di ditu ge bakal rombongan teh ieu madhab Imam Sapi. Nya berombongan-rombongan ketika ditu teh urang teh sareng anu dipikat cinta ku urang. Urang di dunia resep ayeuna kan ilunya ke babarengan teh ka satu jurang di eta nya ada cintana kalu bakal barengan dikelompokkeun kita ku Allah
Da urang resep kana pangaosan, urang diung dina pangaosan. Insyaallah setiap anu pangaosan bakal sasarengan deui sareng anu sok pangaosan. Pan di dieu sebatkeun. Zumaro. Oh, kitu. Urang cinta ka Imam Syafi'i. Tah di dieu dicucuk tieuna nya. Ah. Di murid-muridna deui kalitu insyaallah ke bakal mapai. Sakedikna dina lepat ge urang upami ngaos mah bakal kacana ka eta kalebihanna teh Bu nya. Manawi tong hilap tong bolos teras ngaos lebat kitu we urang geulmuan ibadahna nya kitu lah. Wasiqalladzina taqau ilal jannati zumara. Saudara-saudara kaum muslimin, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.